Ku bismillah dikawitan abdi ngarangkai syairan, syair tentang kehirupan abdi nu dipamondokan. Lamun hayang bisa ngaji entong loba nonton TV, komono ong bujur meri bisi ditampiling banci. Duh Gusti kudu kumaha abdi ngaos enggeus lila, tapi angger henteu bisa era ku calon mitoha. Unggal poe unggal waktu henteu bosen ngala ilmu, sabab abdi mah rumasa lain turunan ulama. Unggal bulan dikiriman beas duit kadaharan, sakapeng mah osok era can bisa mulang tarima. Unggal subuh kaberangan ngaji ge kadang nunutan, sabab penting kurang sare mikiran hancan nu hese. Kadang sare henteu tibra ku sabab loba tumbila nyongcongan kana salira ripuna menika cida. Lamun datang waktu ngaji tara gewat kacai, meakeun heula cikopi, kopi sesa nu kamari. Mun ditaros ku pun guru ditaros bab sorof nahu, pugu ge tara ngapalkeun abdi tungkul bari mengpeun. Betenggeus kukurukan hayang gerak keeusian, ku pasak jeung lauk teri, sambelna sambel tarasi. Pas ngadenge wallahu a'lam di
ajengan. Duh Gusti alhamdulillah, beres ngaji meuni bunga. Lamun ngomongkeun cinta, santri teu bisa kumaha, manehna ngandalkeun doa, elek kunu boga ninja. Abdi ngadamel syairan, nuju tepugu emutan, dikantun nikah kumantan, nu teu gableg rarasaan.